seorang warga anu numpak motor diamankan ku polisi lantaran mawa pakarang dina prak-prakan operasi anu dikokolakeun ku rengrengan Polres Sukabumi Kota di Jalan Veteran 2 Cikole Kota Sukabumi. Dina eta razia teh polisi mampu ngamankeun 60 motor pakarang sarta miras. Polisi nyita pakarang ti salah seorang nonoman anu ngalalar ka Jalan Veteran 2 Cikole Kota Sukabumi nalika prak-prakan razia di Paju. Eta warga anu boga pakarang teh langsung diamankeun ku petugas keur dipariksa leuwih gemet. Lian ti pakarang dina eta operasi anu dilakonan Mapag Asian Games 2018 teh, pihak polisi ge nyita genep botol miras ti salah seorang warga anu numpak motor anu kajiret dina eta razia. Kapolres Sukabumi Kota KBP Susatyo Purnomo Condro ngebrehkeun eta operasi dikokolakeun dumeh remen mucunghul gangguan Kamtibmas di wilayah hukum Polres Sukabumi Kota kasup operasi Amung Raga Mapag Asian Games. Rarancangna eta kagiatan teh bakal dilakonan di sababaraha tempat luyukan anceman atau pemetaan lokasi anu rawan ririjeuan. Karena kami duga dengan spektek yang terlihat itu untuk trek-trekan. Kemudian juga kami berhasil menyita miras dan juga senjata tajam. Sehingga kami berharap dengan kegiatan ini bisa menekan gangguan kriminalitas di wilayah Kota Sukabumi sekitar. Sawatara motor diamankan ku pihak polisi lantaran henteu diwewegan ku surat-surat kendaraan. Pihak polisi oge ngajiret warga nunumpak motor anu dirong berandalan motor sarta oknum lampah kajahatan jalanan sejena. Budi Setiawan, Bandung TV.